peda hideung saeutik jangotan we saeutik calana nepi ka tuur. Batur teh bidah we kabeh teh neraka aing we surga teh. Nah teu sieun di surga sorangan gitu. Hazzun nafsi fil maksiati zahirun jaliyun wa hazzuha fil ta'ati batinun khafiyun. Bagian nafsu dina ketika orang milampah maksiat zahirun jaliyun begitu nyata. Artinya ketika orang ngalampah kagorengan eta teh yakin didominasi ku nafsu. Jadi sakali maksiat nafsu montok, 2 kali montok, 3 kali bayuh-yuh. Wa hazzuha fi ta'at batin khafiyun, tapi bagian nafsu dina ketika orang migawe kealusan teu kabagian naon, tidak punya jatah gitu. Maksiat jatahna maraba nafsu, taat nafsu teu kabagian saeutik ketika can began. Wa mudawamatu mayahfa sa'bun ala juhu, otomatis lamun urang maksud hayang ngubaran perkara anu teu katingali pasti hese. Naon? Heuh nafsu. Kan aya nafsu mah teu katingali. Jadi lamun urang rek ngubaran nafsu jelas hese. Hese keneh ngubaran nafsu ketika keur migawe hade daripada ngubaran nafsu ketika migawe maksiat. Lamun urang keur maksiat gampang ubarna, naon sababna katingali. Keur milampah dosa tepak dada deuleu aing bisa merkosa rana kan teu asa jelema lamun keur maksiat, tapi lamun jelema keur taat kadang-kadang gumede aing teh atuh tukang ibadah surga nu aing kabeh. Matak ahli makrifat leuwih sieun keur migawe hade dibandingkeun keur migawe maksiat. Tak teu saeutik jelema gara-gara pedah tarang geus rada hideung kabutna ahli neraka kabeh batur teh Pak. Ya, peda hideung saeutik jangotan we saeutik calana nepi ka tuur. Batur teh bidah we kabeh teh neraka aing we surga teh. Nah teu sieun di surga sorangan gitu. Ilaika rubbama dakhala kadang-kadang asup apa riya-riya. Alaika ing atase sira min haitsu la yansur kira-kira orang ningali apa khalqu makhluk ilaika maring sira. Riya eta ria teh hiji panyakit anu memang hese dijaga anak-anak, sehingga terkadang ria masuk ke dalam hati kita tanpa kita sadari. Penyakit boro-boro rianya penyakit hati, penyakit riut we kanyawan teu datang na iraha, ujug-ujugnya nyautan hulu iraha ye mimitina urang riut teu apal kan di jam kamari di mangkukna wallahu alam bisawab, nu penting ayeuna namru we. Tah eta kakarak penyakit fisik, apalagi penyakit hati. Istisrafuka ayyalamal khalqu bi khususiyatika. Ketika kamu punya keinginan orang lain tahu kelebihan kita, dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Itu pertanda kita belum benar jadi manusia. Ghaib nazrul khalqi ilaiha binazrillahi ilaika. Ghaib ngilangakeun sira nazrul khalqi ing paningali manusia ilaika maring sira binazrillahi kalawan paningali Allah ilaika maring sira. Hilangkan segala penilaian orang lain terhadap diri kita. Artinya tong dianggap jeung tong diharapkeun. Jangan pernah mengharap atau menunggu penilaian orang lain. Mentak cek nasihat A'in Qarni, la tantazir syukran min ahadin. Jangan pernah menanti ucapan balas budi dari siapapun. Kenapa? Sok nyeri hati. Nu ngajadikeun nyeri hati naon? Apakah orang lain tidak ucap terima kasih kepada kita? Apa kita mengharapkannya? Bukan orang lain tidak membalas budi kepada kita yang bikin sakit hati, tapi karena kita mengharapkan itu. Sesuatu yang menyakitkan yang bikin kesal naon? Menunggu. Tapi karena menunggunya pala mun teu didagoan. Nyeri hati itu sakitnya tuh di sini kan. Nu ngajadikeun sakit hati itu bukan tidak dikasih amplop, tapi karena kita menunggu amplop. Cukuplah dengan penilaian Allah saja.
jangan menanti penilaian yang lain. Cukup saja lupakan perhatian makhluk kepadamu, puas dengan penglihatan Allah kepada diri kita. Waqiblah nyamarkeun sira an ikbalihim saking madepe si khalqi alaika ing atase sira bisyuhudik bali kalawan nyaksian madepe Allah alaika ing atase sira. Loh, lupakan perhatian manusia kepada intina mah tem didago-dago lah. Bisyuhudik bali alaika, cukuplah dengan melihat bahwa Allah menghadapmu. Sudah, lupakan saja orang maka Allah yang lempeng ayeuna malah. Mudah-mudahan orang mah teu pernah sakit hati. Nah, sebab teu boga hate. Hateri. Man arafal haqqa syahidahu fi kulli syai'in. Ketika kita sudah mengenal Allah, maka kita akan selalu menemukan Allah dalam hal apapun. Jika orang mah kieu, ketika kita sudah jatuh cinta kepada seseorang, maka seseorang itu terlihat dimanapun. Neuleut tunggul kaduruk, ka manehna anu kadeuleut teh. Lamun urang geus ningali Allah, geus cinta ka Allah, geus kenal Allah, Allah anu kadeuleut. Ma fi jubbati ghairullah. Dina jero baju kuring mah usah sae wati Allah. Lain ngaku pangeran lain. Dina jero dompet eueuh duit mah ya Allah. Allah di mana-mana, lain ngaku Allah. Geus teu kadeuleut naon nu kadeuleut Allah yang unggul. Mabuk cinta. Cek paribasana nang kuban asa harapeun antara asa luhureun. Nguapkeun kejo asa manehna we aya nyapek mah batak daang teu eureun-eureun. Haye we ngagayem asa manehna soalna mah. Wa man faniya bihi goban kulli syai'in, barang siapa yang sudah larut kepada Allah, goban kulli syai'in, sudah tidak mengingat lagi boro-boro orang lain, dirinya sudah tidak sadari. Sehingga waman ahabbahu lam yu'sir alaihi syai'an, ketika orang sudah mencintai Allah, lam yu'sir alaihi syai'an, dia tidak pernah memilih yang lain. Orang masih kena itu memilih yang lain, tidak akan didapatkan kecuali dengan cinta. Lamun orang yang menang cinta, kudu di upananku cinta. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Lamun hayang dipikat cinta ku Allah nya konjina tir cinta. Ketika sahabat Rasulullah ada yang jatuh cinta kepada qul huwallahu ahad, sampai setiap sholat dia baca kulhu, mau tidur dia baca kulhu, kamana-mana kulhu we, nepi ka ditelahna ge kiai kulhu. Apa komentar Rasulullah? Ahubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Cintamu kepada kulhu akan mengantarkan kamu masuk surga. Ladang naon cinta. Matak tong disepelekeun cinta teh. Lamun dina goreng pasti goreng, mun dina alus pasti alus. Dan ketika kita cinta kepada Allah, kita tidak akan pernah memilih yang lain. Hanya satu yang dipilih siapa? Allah, Allah dan Allah. Mudah-mudahan kita selalu memilih Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wallahu a'lam.